Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Bandung nandeskeun calon independen dina pemilihan Bupati tur Wakil Bupati Bandung minimal kudu boga pangrojong ti 172.588 sora daftar pemilih tetap atau DPT pamungkas anu niti 6,5%. Lianti itu jumlah sora pangrojong G kudu sumbar di 50% lewih Kabupaten Bandung atau minimal di 16 kecamatan. Hambalan mitembean pendaftaran calon bupati jeung calon wakil bupati Bandung ti jalur independen mimiti diembarkeun ku Komisi Pemilihan Umum atau KPU Kabupaten Bandung. Minangka syarat ketangtuan keur calon independen di pemilihan bupati jeung wakil bupati Bandung, KPU Kabupaten Bandung nandeskeun minimal kudu boga pangrojong anu nitih 172.588 sora atawa 6,5% tina jumlah daftar pemilih tetap atawa DPT pamungkas. Eta hal teh diembarkeun ke Ketua KPU Kabupaten Bandung Syamzamiat Nur Syamsi dina acara sosialisasi calon independen Bupati tur Wakil Bupati Bandung tahun 2024 di kantor KPU Kabupaten Bandung. Dinamprona keur ngonfirmasi wangun pangrojongna, KPU miharep syarat administrasi anu mangrupa kartu tanda penduduk atau KTP sarta ngeusian formulir pangrojong. Sanakan. Terima kasih teman-teman media yang saya hormati. Nah, hari ini KPU Kabupaten Bandung mengundang teman-teman media dalam rangka mensosialisasikan tahapan ya terkait bakal calon perseorangan. Nah, hari ini kami menyampaikan ke teman-teman bahwa mulai tanggal 5 sampai 7 itu ada pengumuman untuk bakal calon perseorangan. Nanti tanggal 8 sampai 13 ya, sampai 13 itu ada tahapan penyerahan, penerimaan atau penyerahan dari mereka, penerimaan dukungan. Yang telah saya sampaikan tadi bahwa dukungan itu berjumlah 172.589 dukungan yang tersebar di 16 kecamatan. Nyirin Angembohan, saku menareng-rengan KPU dina hambalan provinsi serta kabupaten turkota, timimiti tanggal 5 tepi ke 7 Mei 2024 bakal nincak kana hambalan bakal calon independen. Rezitia Prasaja, Bandung TV. Pemirsa Warta Numbe mangrupi informasi pamungkas dina pidangan Tangara Pasundan dinten ieu saur ti sepuh urang. Indung Tunggul Rahayu Bapa Tangkal Darajat, munjung ka Indung muja ka Bapa. Mugia jantan nyepaneun kangge urang sadaya. Ngawakilan Eis Pangampih Tangara Pasundan, Sim Kuring Punel Bino Fitri, sejamit mungkur, amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Hurip Sunda.